Satu, dua, tiga. Urang. Satu, dua, tiga. Men, urang di imahnya kolot teh jual nanya jang ka dieu aya naon mak cenah. Cenah mama dipikir-pikir cenah boga budak genep tapi asa ujang nu pangjangkungna cenah. Ya naha. Ayo urang teh ngomongkeun heuh atuh da salah emak atuh nya naon cenah. Nah make di parabantar aje cai. Di pangjangkungna we. Oh, no, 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 no. Satu, dua, tiga. Eta mah euy urang balik gawe ti dieu. Oh. Lapar aing teh perubukan. Oh nya oh can dahar urang nya. Eta mah neangan nasi goreng euy. Pas sisi jalan ningali aya ngajeblog kang nasi goreng anyar. Nasi goreng crispy ah penasaran. Wah anyar ya nama eta nya. Nasi goreng crispy penasaran aing aing nyaho. Eta mah langsung Heeh. dagang ibu-ibu. Bu, pesan hiji. Eta motor jual teh si ibu euy. Maraginan. Aing teh tanyakeun. Aing teh tanyakeun. Aing, Bu, nah raginang. Pan ieu nasi goreng crispy teh urang ngahulak. Oh iya. Urang mah rek cerita euy baheula nih nya. Pengalaman Tapi leutik. Tapi urang sok iri jeung budak ayeuna nya, budak ayeuna mah kan lamun hayang ulin teh kayaknya. Weh, Tapi urang mah kan baheula mah nya hayang-hayang bahagia gitu teh urang mah ulin ka kampung. Hujan aya HP. Oh, ka kampung ka kebon gitu. Tah, ajak babaturan. Oi, tadi oi, oi, tadi oi. Naon? Ayo urang ngocing sumput siap. Oh, bener. Kan di kampung lah ngocing sumput teh dengan anu eleh teh kieu heula nya. Oh, Dihitung nyumput. hiji 2 3 4 5 tah. Rabang nya. Oh, rabang urang sok. Aing pas dek nyumput datang babe. Oh. Aisyah keur naon eta di dinya cenah. Ngocing sumput. Pokokna teh ngocing sumput balik sia cenah. Aing balik langsung ka imah dahar ku babeh teh Si heuh. nu kolot mah. Dahar eta mah jam 8 tetangga ngetrok. Oh. Trok trok dek dek aya naon mang cenah. Ai si Ujang itu cenah teu balik-balik. Alah Pak cenah. Tadi meureun nungguan tihan nya naon cenah maneh ucing sumput goblok sia goblok sia goblok sia mah cenah ka budak aing cenah gitu. Oh, mun cenah datang mah cicing. Mana dia sok nabung ka bank aja. Wah, aing pengusaha anjing nabung mah ka bank aing. Heeh. Kan pikir-pikir. Tara dihanapeun kasur aing ka bank nabung mah. Aing pikir-pikir bank mah anjing pelit ya. Nah, pelit euy. Aing eta euy lamun nabung 1 juta 2 juta anjing. Heuh. Nah, ari bank anjing piraning pulpen 2000 perak. Heuh. Ditalian geura anjing bisa dipadog. Padahal meuli ada perak meulinya. Anjing. Ah, Mang Omen tadi anjir urang jeung Adi keur ngeluk we kieu. Tah nu geulis anjir pokokna mah Adi ge tapi kacenghar. Ah, heuh kurang. Eh mirarian naon cenah? Ah, mirarian mukena alit nu leutik apa. Karena sekali pak eta teh ini Eh, nu paling heuh terapal cenah. Kantongkeun. Oh aya teh sabarahan oke 35 nya sok we hiji anjing bager cita teh. Teu nawar. Teu nawar sok we hiji cenah. Heuh siap. Cokot ya urang teh. Plastikan bea plastik bere we nu urang nya. Leutik dah leutik. Heeh. Ah. Nah, cenah plastikna leutik cenah abi mah hayang nu gede. Da kurang teh teh da cekap atuh nu alit ge mah nya nu gede cenah. Heuh da abi mah hayang ngarungan jeung anak cenah. Dek dibabalik baheula. Maneh hafal bahasa Inggrisna bapak? Apa tuh? Mau salah mah pader. Ai bahasa Inggrisna mama? Mader atuh. Ai bahasa Inggrisna kakak? Kader. Ai bahasa Inggrisna keluarga? Wah, sama apa? Ini cara balik kalendernya. Ah, lain dia mah. Bahasa Inggrisnya perasaan cing. Dorder. Tapi eta mah urang apa kabeh kuncina gablek kuncina gitu. Tapi dia malah apanya? Ye, bahasa Inggrisna kupu-kupu si rama-rama naon. Naon eta teh? Butterfly si pader-pader. Ieu mah de baheula mah urang keur lengoh cita-cita teh nya yang bawa pamajikan. Hayang model awewe na teh model ATM euy. ATM kumaha ATM? Atas bawah tetap mentok. Tetap. Model ieu naon teh biola. Biola? Oh, bentukna geus biola kan deh tinggal di jangkung leutik kan. Tah. Tuluy aya deui geuningan we kutilang dara euy. Kutilang dara. Heeh. Kutilang dara apa tuh? Teh apa? Teu apal urang mah. Kurus, tinggi, dada rata. ngiluan eh. Oh, yang ngiluan mana? Eh, sok atuh yang ngiluan mah ayo sia mah. Nah, kieu cek cek mah, tapi urang mah mana bisa gitu, urang bisa. Kayak di dinya ngomong eta. Heuh, geus ngomong eta teh gitu. Jadinya dipotong. Ayeuna mah ah yang ngiluan lah urang, yang ngiluan lah yang ngilu ka film. Oh, yang ngilu film. Sok, 1 2 3. Yang asup YouTube. Ah yang ngiluan ah. Oh, mana yang ngiluan?